rongsokan. Rongsokan bapak, ibu, rongsokan. Ayo ta bu, rongsokan bu. Aduh, ibu. Rongsokan. Punten dek, rongsokan teh dek. Di bumi, ibu ada. Aduh, dan euy. Aduh, rongsokan bu. Rongsokan ibu bapak rongsok. Rongsokan. Ibu. Rongsokan teh dek. Rongsokan teh. Ibu itu sendok. Ah? Tuh boga. Aduh. Kumaha ibu euy. Aduh. Oh, nuhun atuh bu. Nuhnya dek. Rongsok. Rongsokan. Ibu rongsokan tuh. Bu, rongsok. Gawean ku dewek ya. Iya, model ke gawean ya. Rongsok. Hei. Rongsokan ibu, rongsokan. Ayo teh rongsokan ibu. Bapak rongsokan. Aduh, meuni pisan cangkeuh. Tadi tawar menawar, tak aya nu ngejual. Kumaha aduh. Hareudang pisan kumaha yeuy. Rongsok. Hei. Rongsok. Tanya, aduh. Mana tah jalmana? Aduh. Nyaluk, aduh. Tadi air nyalukan. Mana jalmananya? Aduh. Mana? Aduh. Kehan pisan gawan kolot teh. Ada. Aduh. Ya. Mana itu tadi nyalukan? Aduh. Gawean cuan cileng tangan kadang kapanggi mah hayo hor udah kadang ai mampu mah capek pos ari duit gawean karunya di gawean pisan euy kumaha ieu aduh kumaha deui kosong pisan euy. Kang. Ujang. Kang, ujang Kang. Nyamperin mah di. Aduh. Kang. Oh, ya mangga. Nyaueun ka dia panteu. Aduh, Kang. Ya. Mang eno. Kang, rongsokan teh jual mah. Dedek meuli ya. Nya. Wani baraha meuli teh. Aya geus disiapkeun rongsokan mah. Yang penting padet pokona mah. Eta baraha. Aya pokona mah. No, di tukang urang tungguin sadiakeun tuh. Urang mah standby tinggal di kosmet geper tuh langsung aya barangna. Coba cokot atuh Kang. Cuh, cokot wae teh mang cokot candak. Oh, candak atuh kumaha. Loba teu? Ba. Gedeung. Pokona salah ieu ngabalik ka dieu. Lah. Ieu. Motor. Kumaha Kang? Nah iya. Padet ya mah. Mana nih? Coba ke dia, bawa ke dia. Bawa ke dia coba. Aduh, lumayan ya mah. Mang tuh. Berat. Aku sama coba berat. Nak dimasuk ke gerak ngarangan waktu ngali tuh. Plat. Iya rongsokan baraha kena. Enggak. Cek kokot teh nang cepat-cepat we. Wani sabaraha, eta samampuna baraha dijual ya ku urang enak kena ya. Kilona baraha, keur dibayar. Baraha wae urang mah karunya ngesikon lagi samampuna we. Baraha wae. Samampuna baraha wae bakajeun urang mah neangan ibadah we, urang mah neangan ibadah pahala heueuh. Sabaraha wanina. Teh saena dah. Poetan tuh. Hitung nanaonan ieu? Maksudna ieu. Apa? Henteu tantanya Bang. Ieu mehang meuli
kilo iya cenah. Ya urang kan aya di dinya we. Pak, ieu mah nu kurang meureun mana emang kamarinya juga ka urang. Mana Oh. bohongan kitu. Oh, help hilap di lain gimana geus ajeulna tempat itu urang Nya atuh. ieu nu abdi. Kumaha? Eta aci mana ka dia teh? Iya mah. Ieu mah jadi dong. kitu. Tamarang kitu. Oh, Dosa. Oh, dosanya. Oh. Tapi itu tangga di urang ieu. Ah, teu meunang. Pasikeun deui. Kalau anjeunna. Mah, ka dieu Geus deui. eta. Tong 2000. Ah, Sadayana. awer ya. Tapi ada. Ai. Ikhlas. Abdi cenah deui mah. Ya. Atot ieu mah. Aing mah. Ieu mah. Katongan. Kumaha ieu? Nambahanna kumaha? Orang di tempat tempo arek bebelian barang itu bukannya datang. Emang lain orang sebenarnya daripada di dinga nambru di dinga kahujan anginkeun. Eta teh dikadingakeun dijual, tapi di dinga gogorowokan wae ngomongna jadi kan nyahot enak mah jadi gagal ieu mah teh boga duit Kan mah. saya. Saha nu datang saya saha? Abdi. Abdi. Oh, tadi kenal kesare, Bang. Sare. Atuh ieu mah nya gogorowokan Kan wae. kuarang gorokan aya teu barang. Aya, tapi pan terjadi jadina gagal ya mah. Iya jadi ieu mah. Jadi Kacau. sakodenya ditanya. Kan masih kode tama nu amang ieu teh mah. Turun ya kan. Nuhun. Balik kalau ku gede tok. Kang. Dah ka itu gagal jadina Itu ieu mah pala gatot urus ieu mah Oh, geulih ning beneran aduh. Gagal ieu mah buat menang duit teh jadi deui ieu mah kudu kumaha we ngakalan tong. Aduh, bener nyuhan kita ngahin ulang-ulang kia aduh terhasil nu kamari udah si amang owe sih sugan teh lain nu maneh nah kamari teh banda teh sugan teh nu dipikeun bawa di kilo kasih abah coba mun jadi di kilo moal mun dibuka duit moal ka dieu ngaprak hasil keneh wae ikhtiar ya sugan kapanggih nu bau atuh ieu pitulungan ieu adang terus ini apa jalanan aduh kasap Neng teh ka mana teuing ieu teh geus beurang coba ditelepon tatip aktif coba Jumatan urang teh mana teuing ieu teh nya coba ditelepon ditelepon teh diangkat-angkat ka mana tuh Mang iya. Dia emang baik, astagfirullahaladzim. Iya mah. Jangan awewe. Jangan awewe kosohan. Benar mang baik. Ya, mana orang dia kabogo. Pugu abi teh keteleponan tatat kan. Iya, dengkeun ente pe Jumat main lagi ngebantuan kolotna buat. Benar, Jon kamaris janjian mang bae di dieu. Asa dunia teh sempit kos 3 bat. Alamatna ieu terangnya ieu teh RT 5 RW 8 bener teh di dieu. Bang urang kadinya apa kan dia atuh cenah. Arane curiga ieu. Awewe teh ieu teh kampung naon? Kampung lagi teh apa? Kampung lagi teh apa ieu mah? Ieu mah teh Rambo. Nya. Bapak modus ku awe mah. Nya di Rambo. Jika bebatuan saya di modus ieu mah buat teh mah geus kapanggih can aslina awena. Geulis pisan Jon. Geulis. Lamun Jon nempo awe eta pake bogoh.
Bahen Jon, susu gede. Oh. Tamak ya Mang Bae mah daripada Mang Bae ngantosan awewe teu pugu can jelas misalkan ke gampang diri antarkeun balik orang tuh orang leuseuh soalnya ai kitu mah haye tuh Mang Bae ge tadi di dieu. Orang jujur rek ngomong ka Mang Bae ya. Urang teh ikhtiar rek dengan duit teh cuman urang sugang-sugang we ka dieu kapanggihna Mang Bae kabeneran ya Allah alhamdulillah atuh. Geus we anak ieu mah nya bawa depuk we. Yuk sebelah teh ke Mang Bae yuk. Pas Jumaah kok. Ayo mepet waktu. Urang Jumatan yuk sekalian yuk. Yuk Mang balik ke pogo capek ya. Iya. Apa? Bener apa diuknya? Mang Bae non pisan Mang Bae ya teh kita panggil orang aduh nyangka nama bakal balik bakalan lempang orang asli Mang Bae Kuku Bang Bae teh janjian kayak gini. nyaho atuh Nah, eta awak bae teh aya di dieu. pantesan ti jauh teh urang teh asa wau ieu kriwa deui wae ceuk urang teh ieu ieu pan urang ngaprak goblok aing teh aduh belegog aduh kok aing nyeri aduh belegog ngap Si Jon kamana ieu mah? Lepet teh aduh ieu teh beja-beja ieu. Si Jon kamana ieu? Apa murah ge budak teh di jalan geus mah. Wah, di papai geus beurang. Kumaha ya? Ah, papai we sugan-sugan panggil ya. Belenggu ke atas. Ari mang nih. Ngarasa babantu kami murah gitu kan. Goblok. Ai meangan. Ai turun teh ngomong ngomong atuh sia. Ampun ikut cangkeng kuat nyari kieu. Ai turun teh ngomong. Ngomong kakak tuh ngobrak mun emang. Teh nyaho. Ngomong ieu mah. Teu ieu mah ah. Diajak di ditu diajak kumaha di ditu kuat. Kanggo kita kalah sama batu orang akhirnya cangkeng aing aduh saya mama bayar bener-bener Nyaho murun. sakit si omongin nuhun geus kayak balik dah Baik baik. nuhun jangan geus di aya tumpangan